Men keur naon men? Ah, cicing we ye kararesa. Naon teh nya? Heuh, atuh ka mana atuh aya? Teh mana boga setruman eh? Aya setruman mah. Hah, nyetrum atuh? Oh, akian geus bugu urang ge. Padahal geus hujan beuting teh wasoba laukna euy. Heeh, aya urang aki mah. Terek mah. Aya boga maneh? Heeh. Bawa atuh. Oke atuh urang bawanya. Oh, bener ya tong lila. Oh, bener. Urang ajaran heula bisi pareum. Heeh, dagoan heula. Oh, jig. Ki, kenaon Ki? Eh, naon Jang? Aya nu ieu aya perlu. Perlu naon? Heula atuh ayo. Kemana? Eta aya babaturan yang panggil. Oh, hayu atuh nam. Ayo. Yuk. Nam. Kade Ki, siap Ki. Heeh. Si Aceh mawa saha eta euy? Teh, bah, pedang deui nepi bah. Jauh keneh ieu teh. Pedang deui eta di dinya di handap. Pedang deui di handap. Heeh. Araringis Jang eh sih. Iya, geus nepi bah. Iya, iya. Tuh, men. Mana aki teh mana teh? Iya, aki. Goblok, aki motor aing mah. Nu aya we da di imah aya na ieu. Ah, moal kapake nu kieu mah. Cobaan mah dicobaan. Ah, aing mah nah jadi aki nu kieu, aki-aki meureun ieu mah lain aki motor. Wah, aing mah. Teh nu kieu bisa. Urang perlu naon atuh ya, Jang? Rek nyetrum bah tadi teh ditah mawa aki lain aki-aki. Ah, tuh aki keur ngoren. Wah, salah sasaran ieu mah. Goblok si Aceh nya kumaha nya. Ditah aki motor kalakah aki-aki anu dibawa.